Bocor TV. Oke. Udah ini. Udah. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali di channel Bocor TV. Wak, wak. Wak, wak, wak. Dan kita berjumpa tentunya di kesempatan malam hari ini di acara mistis, misteri anu tiistis, eh lain, misteri namanya mistis, Pak. Misteri anu Anu nanta mis anu mistis apa misteri nu miis gitu. Anu tariis lah. Taris ya. Baik, alhamdulillah, mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat, tidak kurang satu apapun. Berikut juga untuk para penonton, khususnya di Bocor Lover, Bocor TV Pandeglang. Kita berjumpa tentunya acara yang sangat dinanti-nanti dan sangat ditunggu-tunggu walaupun tidak berfaedah. Tapi mudah-mudahan bisa menghibur semuanya. Dan tentunya di kesempatan malam hari ini saya tidak sendirian dan mohon maaf yang biasanya Abah Jenglot kebetulan tidak bisa hadir dikarenakan sesuatu hal, kesibukan syuting di lokasi yang lain, dan juga Guru Sugi juga tidak bisa hadir. Tapi kali ini saya hadirkan tamu spesial, Kang Haris Primen. Silahkan perkenalkan, gimana kabarnya Kang Haris, sehat? Saya udah terkenal. Udah terkenal saya. Oh, udah terkenal ya. Nanti kan ada Ya. teks ya, ada teks. Ada nanti di sini ya. Haris, Haris. Primen. Harisku Berkah FM gitu. Testimoni di situ. Testimoni. Jadi pengakuan. Betul. Jadi Pak atau Kang Haris, di acara misteri ini, Misteri Bocor TV ini tayangnya setiap malam Jumat. Sama doa amat. Penting. Bisi bisi nyawa Kang Haris. Iya. Jadi acarana malam Jumat tabuh 7 langkung 30 19.30. Tah, acarana upami sempat syutingna, upami jadwalan nuju padat mah mungkin tiap 2 minggu sawangsulan. Tapi alhamdulillah saat ini kita berjumpa kembali bersama Kang Haris. Kumaha Kang Haris? Alhamdulillah. Alhamdulillah saya Kang Haris ya. Sibuk. Sibuk ya Kang Haris ya. Aya dina ginanjar kawin. Amin, amin ya Allah, amin, amin, amin. Nah, dari naros tahun. Iya, Kang Haris. Jadi iya di acara mistis iya urang hoyong testimoni cenah tah. Cek si Adi cenah, tanya be testimoni na ka Kang Haris cenah gitu. Pengalaman naon di? Coba tanyakeun. Jadi kieu Pak. Apakah pernah Kang Haris iya mengalami hal-hal mistis? Eta mah tentang gangguan-gangguan makhluk-makhluk sabangsaning naon lah gitu. Umbi-umbian ke, sabangsaning naon jujukutan gitu tah. Atau misalkan aya ilmu-ilmu peluh cenah gitu. Eta kumaha eta pernah pengalaman kumaha dicaritakeun di dieu Kang Haris. Pertama aya pengalaman gaib. Gaib ya, tah eta. Atau bersentuhan jeung makhluk astral. Betul Kang Haris. Pengalaman di sihir pernah. Oh, pernah ya? Pernah. Tah eta anu kudu dicaritakeun kumaha eta. Terus pengalaman naon deui selain sihir? Atuh naon deui paling pengalaman teu boga duit. Atuh eta ulah dicaritakeun lah. Atuh eta geus umum gitu. Masalah duit mah. Atuh kayak gini nuturkeun ieu Kang Haris kan ya. Ieu nu mana heula diceritakeun ieu? Iya, nu masalah eta be tadi tah. Anu mana? Anu cek Kang Haris naon anu pernah di tadi Disihir. Disihir. Ya, Kumaha kan? eta? Sihir itu kan banyak ya. Ya. Kayak sihir pelet lah gitu. Nah, pelet tah kemarin terus dibahas tah. Kayak sihir anu ya, tujuan sihir kan Mohon. merusak kehidupan orang ya. Tah eta. Anu normal. Anu normal jadi itu normal gitu tah. Tah, menurut Kang Haris kumaha eta? Pernah. Sihir eta. Pernah, pernah. Jadi sihir itu kan memang ada ya di zaman Rasulullah juga ada. Gitu. Oh, ayahnya, Ada. Ayahnya. Ada cara penyembuhannya juga ada. Jadi lain mitos Kang Haris. Enggak, enggak. Kalau sihir itu bukan mitos karena memang disebutkan di Al-Qur'an ada. Raras, raras Kang Haris, mohon. Gitu ya. Jadi di hadis banyak. Mohon. Gitu. Cuman saya nggak hafal aja. Mohon, mohon tah. Cuman, Anu apal ben pengalaman tah. Belajar dari situ jadi Jadi saya juga banyak belajar cara pengobatannya yang syar'i. Yang syar'i. Eta nu penting mah tah, nu syar'i. Anu syar'i. Ulah misalkeun nu rada-rada kumaha nya gitu. Iya. Jadi nu eta tah, kumaha tah dicaritakeun awalna Kang Haris eta kena sihir eta. Iya. Apa awak tiba-tiba gitu tariis. Betul. Henteu paranas gitu. Rada ieu tikoro rada teu ngareunah gitu. Ya ieu mah baheula. Organ pilek. Cerita dulu lah ya. Kumaha Tapi cerita? kita sepakat ya, jangan nyebutin nama, jangan nyebutin kampung. Nah, eta gitu. Pokoknya mah acara ieu mah daya acara misalkan ditujukeun jeung Karena nyinggung-nyinggung saya juga atau nggak naon. bisa menjas siapa yang mesir saya. Mohon, siapa mohon. yang, apa namanya? Bisi fitnah. Nah, eta timbul lah bisi eta, ulah. Kena ujung kena. Tahu bukan ujung di Oh sini. iya iya. Dering. Oh, di kumaha-kumaha kata Kang Haris. Begitu kan karasana aya ilmu sihir eta ka awak Pokoknya apa kumaha, pikiran itu apa kumaha? Saya selama 1 minggu itu pernah ingat ke seseorang lah Ka sasaorang. sampai kabungbulengan. Jadi inget bae. Inget bae. Eta nya tanda-tandana eta geus aya eta tanda-tandana nya. Tanda-tandana aya. Itu memang setelah dirunut ya, tapi pikiran saya ya, bisa fitnah lah gitu. Iya. Tapi pernah ngalamin itu gitu. Pernah Eta ngalamin itu. eta cetora sihir apa pelet ieu? Ya, pelet itu bagian sihir. Salah sarua ya. Ya, Iya, ya, bagian dari sihir gitu. Iya, iya. Terus pas gitu Kang Haris karena kabungbulengan, Kabungbulengan, inget bae. Jadi pas sudah seminggu baru kita sadar tuh, itu normal ya. Gitu, ya. Akhirnya saya buka-buka kitab gitu ya, tanya sama orang yang Mengerti gitu Pak ya. Kiai lah gitu. Aya pernah oke itu pernah kedatangan ke yang disebut orang pintar gitu nya. Nya, nya. Tapi setelah dibuka-buka kitab, oh ternyata bisa sembuh. Bisa kita ngerukyah mandiri kok. Jadi tuh kudu ka Iya. Iya ya. Ya kalau kita memang belum siap, memang harus ke yang ahli lah. Ahlina Tapi gitu. saran saya mah cari yang syar'i. Syar'i kumaha eta Kang Haris? Nah, syar'i itu kan aya tuntunan ya. Metode pengobatannya kudu sesuai Benar, benar, benar. Rasul gitu. Makanya sekarang saya teh banyak lah gitu nya. Di rumah menanam pohon bidara. Oh, eta nya aya nya. Nah, karena bidara disebutkan di hadis eta mengusir jin. Oh, ngusir jin. Iya, bukan kita percaya sama bidara Iya, iya, tapi wasilah. iya. Wasilah, Allah wasilah da, wasilah da. ngasih petunjuk lewat tanaman bidara. Bidara. Bahasa Arabnya mah sider. Oh, bahasa Arab mah sider. Sider. Itu bisa ngobatin sihir. Eta si tangkal bidara eta dikumahakeun, dipelak bae eta kumaha dihareup gitu? Waktu dipelak nanti kalau dipelak itu buat usir jinnya. Tapi untuk ngarukiah atau untuk kobaran nu sihir eta Kumaha eta? Banyak caranya. Gitu. Pengalaman Kang Haris be. Kumaha eta? 7 helai daun, 5 atau 7 helai direbuk-rebuk di bukan nggak usah direbus ya. Iya. Disemprotkan ke ujung-ujung rumah sambil dibacakan ayat-ayat Al-Quran. Ruqyah. Oh, ayat ruqyah. Simpel kan ayat ruqyah, Pak? Al-Fatihah, terus Ayat Al-Quran ya. Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, terus ayat kursi. Tapi nanti yang lebih pintar yang bisa menjelaskan ya. Oh, jadi Cuman mau lima yang dialami. Dialami ku Kang Haris baheula. Ayat kursi, terus sama bacaan lainnya lah. Eta 7 helai. 7 helai. Bidara Nanti eta? Iya, dimasukkan ke air untuk usir jin itu disemprotkan di ujung-ujung rumah. Jadi dikanubelaskeun gitu nya, Nah, di kalau bari dibacaan gitu nya. Lebih bagus lagi kalau memang nanti kalau sudah disemprotkan ke ujung rumah itu direbus, 7 helai, diminum airnya. Oh. Selain ngusir jin. Jadi ketahuannya kalau ada sihir itu kalau kita minum itu mual. Oh, hayang muntah gitu ya. Oh, Nah, asli ya. Eta eta tandana urang kena Iya, eta nya, kena tandanya sihirnya. Terus Kang Haris pas kena harita eta kan saminggu cenah karasana ta Kang Haris karak sadarnya. Terus pas di inuman eta karak leungit gitu. Henteu nu tadina inget gitu Ya, akhirnya memang spontan hilang. Hilang ya. Cuman memang saya juga dulu kan nggak paham ya. Dibarengan ku nazar bae gitu. Kumaha eta najar? Najar bae gitu. Kalau lamun misalnya ieu saya Sagur gitu ya. Saya sager puasa saya. Pucet bae lah. Sae sae sae. Soalnya Sae eta mah. Padahal najar kan ciri-ciri jelema pelit, ciri-ciri. Oh, gitu ya. Tapi sebenarnya henteu Kang Aris sigana henteu gitu. Ya itu mah karena waktu itu emosional gitu. Iya, heeh. Jadi gitu tah. Oh, jadi itu pengalaman yang sihir ya. Kalau yang tah enak pengalaman deui. Oh, jin. Jin itu kalau melihat belum pernah, mendengar pernah, ya, merasakan pernah. Melihat belum pernah, merasakan tapi pernah. Merasakan pernah. Kumaha karasana? Apa misalkan muringkak bulu? Dulu di kantor yang lama ya. Oh, kudu di ditu. Ya, oh, kan dulu mah, saya di dia kan ya. Saya dulu mah dokter ya. Bener bener. Di kantor. Nah, bener pokoknya mah kadang sampai peuting, urang kan di radio kan Kang Aris. Iya, tah. Sering tuh ngalamin hal yang janggal di studio tuh. Apa yang suara-suara apa kumaha? Yang pertama kan gini, kalau studio radio kan gelap ya. Tah, bukan gelap apa? Tertutup. Oh, tertutup terus rada cideum, rada cideum, cideum ya. Rampun age. Tapi tiba-tiba pas siaran eta lagi sendiri siaran nuansa malam eta aya kelelawar. Tertutup kan eta? Heeh. Aya kelelawar. Lubang angin ge jauh. Iya mah. Aya kelelawar dua, aya kelelawar dua. Hiji. Oh, hiji. Hiji tot. Akhirnya kan ngawanikeun maneh. Ya. Karena geus kitu mah orang kudu boga prinsip teh ya. Kumaha eta prinsipna? Prinsipna manusia eta makhluk paling sempurna. Benar. Gitu nya. Manya eleh kudu kitu masa kitu, eta ngawanikeun maneh dibuka pintu studio, dikeprikan talalai. Keluar henteu, keluar. Padahal kan apalnya studio Berkah mah atuh kan katutup. Katutup. Jalanna lewat mana coba? Heeh, lewat mana eta? Iya. Eta nu kahiji. Dua kali lala, kedatangan lalai itu dua kali siaran malam bae deh. Oh, tiap peuting eta, sabaraha peuting gitu nya aya bae eta. Eta salah sahijina anu nyieun saya eureun siaran atas. Oh. Ku keung. Keung. Lain keung deui kitu. Emang bener sih urang ngarasakeun tapi dua aya ada kopi pertama pan siaran dua urang eta mah nuansa malam pan sendirian. Sorangan. Heeh, bari jeung kan backsound ge leutik kan nya. Bari pengalaman kieu lagi siaran tengah malam menjelang jam 12 mati listrik jepret. Nang di studio doang gitu. Henteu, semua Pandeglang. Pandeglang. Begitu jalan prek lalai. Kan anehnya. Biasa. Nah, tapi wallahualam ya, wallahualam bisa urang tuh bisa kita jam makhluk Allah oge gitu. Iya, heeh. Ya udah akhirnya diusir dua kali. Udah. Pengalaman di sana banyak lah. Tas anggeus aya lalai eta karasana kumaha eta? Apa aya efek? Oh, henteu nya, henteu nya. Biasa wae. Apa itu kedua? Pas ke main film. Oh, ke syuting. Syuting. Nah, syuting. Kan, karena kemalaman si kru film eta nginep di studio. Oh. Nah, anu kesurupan jadinya. Didinya aya kesurupan. Didinya kesurupan duaan. Gitu. Alhamdulillah tapi sehat deui gitu ya. Anu paling sering didinya eta di studio eta kadang-kadang si baheula mah sok sombong teh ya, sok sompral, oh, sok ngetes, sok asal nya gitu nya. Ngetes, ngetes kumaha sih gitu. Ayeuna mah tak lampu studio di pareuman, lampu kantor di pareuman, kabeh saya tidur di ruangan tengah gitu. Di tengah kan tempat tunggu teh ya, ruang tunggu teh tamu. Saya tidur di situ. Bener eta mah aya uluk datang teh nya. Wow, teu bisa jarak. Padahal teu bisa gerak. Tapi sadar, sadar orangnya. Sadar. Tapi teu bisa misalkan tolong, tolong teu bisa. Teu bisa ngomong kita dikunci. Bisa gitu. Tapi memang emang bener. Rebahna mah ku ayat ayat eta, ku ayat ayat ruqyah gitu. Baca ayat kursi terus, baca ayat kursi, baca kulhu, baca al-falaq, baca an-nas terus. Alhamdulillah. Oh. Tapi sering kita datang deui kayak gitu deui. Eta eueup-eueup eta maksudna eueup-eueup kan aya dua versinya. Anu ngimpi. Tah, ngimpi. Ari saya mah kayaan sadar. Keur sadar eueup-eueup. Baru mau rebahan. Karena kegoleran gitu ya. Heeh, kegoleran. Ayo tinggal gini lihat. Wah, oh, dibilang menjalin. Bating-bating. Ulah ulah lama. Ulah lama. Ya. Pokoknya oh, berarti didinya ini bener cek Rauf teh nya. Awas ya, cor. Kunaon? Pokokna mah dia bukan siaran jeung Kang Haris tangga puting, kadang ngagawean jingle cenah gitu. Pengalaman urang geus sarua cenah eta di dinya eta rada-rada. Ya, memang memang kan, bisa caritakeun kan gitu. Memang kan di semua tempat ya ada jin. Di sini juga ada. Kan tapi kan tadi teh ya, jadi jin eta kan memang di nu hadis ge memang sukana di tempat-tempat nu kotor, anu gelap. Oh, anu Jadi kuatnya. Cek guru Sugi teh di mana eta aya tangkal beringin cenah keramat, setannya giginya banyak di situ. Eta benar etanya benar. Benar. Oh. Karena memang ada nasnya ya, ada itu. Jadi ya namanya tempat kotor tuh. Ya, heeh. Eta resepeun nya tempat kotor. Tempat poek. Oh. Jin kalau di rumah itu kan katanya senangnya di kamar mandi. Makanya kamar mandi itu suka diterangin aja. Oh, jadi lampuna mun eta dicangan bae nya, ulah-ulah misalkan pakai nu 5 watt gitu, rada gedean bae gitu nya. Makanya rumah itu jangan kosong. Ini mah kata Rasulullah ya. Gitu. Jangan jangan jadikan rumahmu seperti kuburan. Makanya apa cenah kurang di tah salat Yang ngaji, sunat, tah ngaji. Ngaji ya di imah eta nya, Salawat. Heeh, salawat, bener zikir. Oh, rada sae sae sae. Terus Sae Kang, nya. Kang Aris mohon eta nya, eta pengalamannya seueur amat nya Kang Aris nya di studio. Itu seueur-seueur amat. Nu sanes mah langkung seueur. Oh, iya mah pengalaman pribadi Iya, gitu. Tapi yang diingat ya. Yang diingat, tapi Kalau waktu kecil mah pernah juga nggak pernah lihat sih tadi teh ya. Cuman mendengar pernah. Pernah ya. Jadi pas lewat ke hiji tempat, gitu aya suara saya, wih gitu aya. Pernah itu mah. Tapi alhamdulillah. Iya naon ieu? Si Aldi naon bisi penampak urang karaget, cek urang teh penampakan naon ieu Aldi ieu. Jadi itu pengalaman itu. Pengalaman tah Pak ya. Tapi alhamdulillah ieu dan bocor mah Pak ke di radio alhamdulillah gitu nya can pernah eta. Pan setan Alhamdulillah. katimu set. Kok gitu sih ini? Setan katimu set. Ya alhamdulillah tah Pak. Tapi ya Kang Haris ya, selain eta misalkan di naon aya pernah teu misalkan nampakkeun gitu can ya. Can, alhamdulillah. Bating-bating ya. Nauzubillah min dzalik. Bating-bating amin amin. Karena Ulah ulah memang sampai. Aya seloroh panti para kiai. Lamun jin atau setan menampakkan diri sebenarnya masih sial oge gitu. Oh. Tidak semua jin, tidak semua setan itu bisa menampakkan diri. Semua jin itu kayak manusia juga punya kala sendiri. Ada yang bisa mindahin barang. Oh. Jadi nggak semua jin itu bisa mindahin barang, enggak. Oh, bisa nampakeun henteu gitu nya, henteu kabeh nya. Enggak semuanya gitu. Yang sial siapa maksudnya itu? Jinnya apa manusianya yang sial? Jinnya Sial. juga sial. Makanya kan ada kalau nggak salah ya, ada yang bilang sebaik-baiknya jin itu adalah seburuk-buruknya manusia. Kan jin ya ada kalangan muslim, ada yang kafir gitu. Jadi memang seperti manusia lah gitu. Mereka juga beranak pinak gitu. Cuma umur mereka itu lebih panjang dibandingkan kita. Oh, lebih panjang maneh namanya. Oh, batasan gitu. Ah ya batasan. Oh, aya kiamat kayaknya. Ya, kiamat. Terus Kang Haris kieu ya di radio misalkan. Terus misalkan ukur jalan-jalan ke mana ke daerah mana gitu ya. Kumaha pernah nggak pengalaman naon gitu nu bisa dicaritakeun ieu di Bocor TV ya Kang Haris gitu. Kadang-kadang suka ngambil pusing teh ya tadinya mah. Gitu. Cuman kalau nantilah saya terakhir ada cerita yang apa ya, kalau dicerita sekarang takut serem buat penonton. Ih, teu nanaon, teu nanaon. Masih aja. Justru eta supaya serem teu nanaon karena ieu lain nyingsieunan lain. Tah. Wah. Oh. Jadi ceritakeun bae Kang Haris teu nanaon. Kan terakhir bae. Sekalian ieu informasi oge gitu. Jadi di penonton Bocor TV eta pangnyaho gitu Udah tah. masuk menit 22 nih. 22. Oke. Nah, Gini, langsung yuk ceritain ke ya. Kita benang sebut merah. aja nih desanya Desa Bojong Kenyot, Bojong Kenyot. Kampung Leumpeuh Yeni. Bojong Kenyot, Kampung Leumpeuhuni. Leumpeuh Yeni, Leumpeuh Yeni tau nggak? Jadi nempo teh ya. Heeh, nu bisa nempo. Bisa Ya, nempo. Cerita kieu, cerita aya hiji ini nih ya. Hiji nini nini. Ini ini itu dia tuh warisannya banyak lah. Warisan loba. Nah, Hayu siapa di dieu tah, Kang Haris? Bon. Dieu teh lah. Sok hilap Kisah deui. nyata, kisah nyata ya. Ini kisah nyata. Nyata, nyata. Iya. Tah. Berdasarkan pribadi atau Pribadi, pribadi. Ini pengamatan lah. Pengamatan. Jadi si karena kayaknya nih si nenek ini nih cincinnya yang satu nggak bisa dilepas. Cincina. Cincinnya tuh bisa dilepas. Oh. Nah, pas gitu, udahlah karena nggak bisa dilepas, aja dimakamkan saja lah. Udah ini mungkin yang punyanya kata orang-orang nggak ridho kali kalau lepasin. Nah, akhirnya di apa namanya cincinnya mahal itu, harganya ratusan juta lah. Jadi Kayak- ninggal, ninggal cincinnya tuh bisa dibuka. Akhirnya dikubur sarua ngilu cincinna Kubur ge. sama sama nenek-nenek itu. Nenek-nenek nah. Nah, pas gitu dikuburin aja ya. Ya, pasti dikuburkeun. Ternyata malamnya tuh ada yang menggali. Peutingna anu ngagali. Anu ngagali kuburannya. Astagfirullahaladzim. Terus? Pas digali akhirnya di karena si itu jangan tahu nilainya tinggi ya. Dibuntungan lah lengan eta. Dicacag. Dicacag. Ya jangan udah cinta. Astagfirullahaladzim. Oh. Udah aja keluar. Nah pas dapat 2-3 hari gitu, si Nining itu datang. Kanu eta, kanu nu nyacag eta, nu maling eta. Sambil ngomong, mana cici? Oh, ya. Astagfirullahaladzim. Itu aja ceritanya. Sumpah we aing kaget. Aing geus ngabayangkeun. Wih, Kang Aris wae. Kang Aris wae. Beuh, ieu mah beneran atuh Kang Aris, maksud urang ulah ka urang. Kan itu tah Kang Aris. Beuh, untung ge urang teh jantungeun ieu. Bahaya amat. Urang keur menyimak masalahna. Aduh, bisa tapi bagus ya. Oh, bagus, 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 bagus bagi Kang Aris mah, teu bagus bagi urang mah. Pajar urang mah nini na eta datang ngagentayangan gitu. Hai dia kembali ke cincin aing gitu. Karena urang keur menyimak gitu, otak urang keur bermain ya, keur nge-save gitu nya, keur ngabayangkeun dikaget sesuai. Ari Bocor TV mah kan urang aya hiburanna, aya seriusna. Maksud urang mah urang kekarak gitu. Ku bintang tamu gitu urangnya gitu, dikagetan gitu di. Tanpa settingan kan? Tanpa settingan iya mah bener. Tanpa settingan. Di kopian heula Pak, lain kunaon bisi coplos jantung. Efeknya. Asapnya di mana eta? Di rokok. Sebetulnya mah disadari nggak disadari orang itu pernah punya pengalaman mistis, gaib ya? Atau mistis masing-masing. Gitu. Tapi saya berani meyakinkan karena kalau saya mah yakin betul sama hadis Nabi itu ya. Kalau sihir itu ada itu. Ayanya sihir etanya. Tapi aya penangkalan oge meureun Pak. Ada penangkalnya. Eta moal mungkin kan misalkeun. Daya teh ubarna gitu. Pasti aya ubarna. Dan gitu. Itu akan ada pengobatan syar'i, syari eta sesuai dengan tuntunan. Ada pengobatannya. Jadi Kang Haris eta pernah diguna-guna karasana cenah kitu. Ku ilmu sihir. Terus pengalaman tadi di studio ternyata ada penampakan karak nyaho dan bocor mah ieu. Kalau cerita sama istri nanti dikiranya, oh eta mah cenah pura-pura bae. Oh, ente nya. Dasarna cenah resep kasih eta kitu. Oh, banyak guna mah ya. Moal. Hah? Boleh lah tuh naon ieu mah. Boleh. Ya ieu mah bocor. Jangan dipromosiin ya. Ya. Promosikeun si wayana bae. Pang disubrek gitu tah. Tapi tadi bener asli ya. Pas asli. Saya cerita. Beuh, beneran orang. Beneran orang kakarak orang sampai kaget gitu. Urang keur nyimak gitu pajar urang nini. Cerita ini itu pada waktu saya kuliah di Bandung, pan kan saya mah orang sini asli ya. Jadi ke Bandung, oh karena orang Banten mah jago bae mistis. Oh, jadi ditanya ya. Jadi mun ka Bandung eta orang Banten eta kumaha eta, kumaha caritakeun, caritakeun. Dianggapnya jago silat, bubaran, jago debus. Jadi teu teurak di kadek gitu ya. Heeh, ya gitu. Itulah gitu ya. Oh. Jadi suatu saat itu lagi nggak ada dosen. Oh. Jadi sombong Kang Haris gitu. Enggak, bukan sombong. Lagi-lagi cerita-cerita. Lanjut lanjut ya. Lagi cerita-cerita. Oh, cerita-cerita. Kumaha cerita? Kalau nunggu dosen nggak ada, oh. Udah kumpul lah gitu ya. Saya cerita nenek itu. Itu banyak yang ngajengkang di kursi. Pastilah. Urang kaget, urang be kaget komo di keur ngarumpul ngeun karena rieu teh nya mas kebayangkeun. Eta pasti di datang sini nih nih ya. Iya. Digeut atuh heula Pak, pasti eta mah Kang Haris. Jadi pas mun di Bandung eta orang Banten kumaha eta Kang Haris? Cenah geus eta. Dulu mah disebutnya kayak tukang doa. Oh. Pinter ngaji gitu ya. Ah. TB, TB kan. Oh, TB. TB kan. Saya kan kalau di itu bagus kan. Panggilnya TB aja. TB aja di sana. Bahkan kalau udah seloro teman-teman manggilnya Mbe. Tapi Kang Haris boga eta sahabat di ditu, saha gitu di Bandung bisi nonton. Kan ini channel Bocor TV kan gitu. Oh, atau bisi ieu mah. Aya grup, nah grup. Atuh naon ngaranna eta di ditu? Apa grup di kampus ya? Tapi moal waka kayak geus sampai 2000. Loba orang isin amat kan itu nampilkeun gitu. Subscribe kan 100-100 acan gitu ya. Acan. Atuh bisi kita hiji dua nu nonton mangga bisi sampaikeun kanggo sahabatna. Hai gitu. Pesan-pesanna ente lain perpisahan di. Ente. Maksud orang mah anu dari itu sahabat bapak, pan bapak di Bandung lila. Deui lah kuliah di ditu gitu. Apa kumaha aya carita mistis naon di dieu di kosan kan? Kan pernah Bapak meureun kosan atau Oh, boga pernah. kosan Kalau tah. di rumah, di rumah. Tah, kumaha mantang Jadi, penting ieu. Saya juga baru tahu cerita itu dari masyarakat sekitar. Jadi gini ceritanya. Dulu itu orang tua saya dapat rezeki pulang haji, Tah? Beli rumah di Bandung. Oh. Gaduh rompok di ditu. Pantesan rumah itu nggak di apa ya? Nggak laku-laku. Di arek dijual teu laku-laku. Laku-laku itu. Yang beli akhirnya keluarga saya, bapak saya waktu itu. Beli, beli aja. Jadi hese ben meuli, hese Kita meuli. nggak tahu ternyata memang banyak cerita mistis di rumah itu tuh.